Usura mah yang nanya deui eta masalah salat Jumat di mana? Di Cijantung. Sok caritakeun. Kumaha ada urang can apa eta euy salat Jumat di Cijantung kumaha? Babaturan. Supaya Jumaah balik dagang ka urang nyebutkeun di Cijantung mah sesat euy. Aliran sesat gitu. Nah, apa ngana sesat? Maknya Jumaah teu make khotbah gitu. Pan penasaran uin teh mangkat ka ditu da piraku gitu nya. Lain nanyakeun. Nanyakeun gitu. Kabeneran aya salah siji ustadna anu diuk gigireun babaturan eta geuning. Cek abi teh nya kitu ceuk si Budi teh di dieu sesat da peda cenah Jumaahan lain khotbahan gitu. Apa di nu mana anu gondrong heueuh gitu. Eta lain eueuh lain sesat lain eueuh khutbahan si Budi nanti barang datang langsung ngomong. Udang-udang geus komat. Apal aya khutbah. Keur adzan datang sare. Udang-udang geus komat. Teu apal aya khutbahan eta gagal bah nyebut sesat cenah. Sembarangan eta.